Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Alhamdulillah dina denget ieu muina bade ngadugikeun bahasa Sunda ngeunaan pujian. Mangga diranggepkeun heula sadayana. Tujuan diajar dintenya eta nyaeta hidup mikawano harti pupujian. Anak-anak mampu memahami arti dari pupujian. Salajengna hidup mikawano rupi-rupi pupujian di masyarakat. Anak-anak diharapkan mampu mengenal dan berbagai pupujian yang ada di lingkungan masyarakat. Pupujian kecap asal tina puji. Pupujian nyaeta bentuk karya sastra puisi anu eusina muji kanu agung nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Doa, pepeling jeung sakur pangajaran anu dumasar kana ajaran agama Islam. Pupujian asal katanya dari kata puji, yaitu karya sastra puisi yang isinya memuji kepada Allah atau doa atau peringatan dan berupa pelajaran yang berdasarkan kepada ajaran agama Islam. Pupujian biasana dikawihkeun babarengan di masjid bari nungguan waktu sholat atawa dina kegiatan keagamaan mangrupa acara salametan, syukuran, nyunatan jeung sajabina. Pupujian biasanya dinyanyikan secara bersama-sama di masjid sambil menunggu waktu sholat ataupun ketika ada kegiatan keagamaan. Nurutkeun kana eusina pupujian dibagi jadi 5. Nu kahiji mugi ka Gusti Allah, nu kadua doa jeung sholat, anu katilu sholawat Nabi, anu kaopat pepeling, sareng anu kalima pengajaran keagamaan. Berdasarkan isinya, pupujian dibagi menjadi 5. Yang pertama tentang memuji kepada Allah, yang kedua tentang doa dan sholat, kemudian ada tentang sholawat Nabi, yang keempat peringatan atau nasihat ya, dan yang terakhir tentang ajaran agama. Salajengna jadi aya sababaraha conto pupujian anu biasa dinadapkeun atau napi dikawihkeun ku masyarakat. Mangga urang maca sesarengan sareng regepkeun conto lagamna. Ya heubeulanggeun beda jeung kabeh nu anyar, jumeneng kalawan zatna, hiji Allah dina zatna, hijina sifatna, hiji pada melanana, kawasa kersa uninga Allah nu hirupna, nadang uningali sasauran bukti kawasa, bukti Allah kersa uninga Allah nu hirupna, bukti nu ngadangu nuningali nu dadau, jadi sadayana nu wajibna 20. Anu kadua doa jeung tobat. Anu katilu sholawat Nabi. Nabi urang sarerea, Kangjeng Nabi anu mulia, Muhammad jenenganana, Arab Kuresnya bangsana. Ramana Gusti Abdullah, Ibuna Siti Aminah, dibabar kena di Mekah, wengi Senin tahun gajah, Rabiul awal bulana, tanggal ke-12 na,
April bulan Masehi na tanggal ke-20 na hari bilangan tahunna 500 cariyosna 70 panambihna sareng sahiji punjulna. Anu salajengna pepeling ka kuping suanten adan di masjid tika tebihan si horeng tengah wartosan ngajak sholat babarengan ula sok sholat di imam salagi ayah masjid mah pribumi atawa sema ayo sholat berjamaah. Contoh pepujian pepeling anu kadua. Eling eling umat muslimin muslimat, ayo urang berjamaah salat maghrib, estu kewajiban urang keur di dunya kangopi bekelen urang jaga di akhirat. Contoh pepujian anu salajengna nyaeta ngeunaan pengajaran keagamaan, mangga diregepkeun. Alhamdulillahirrabbilalamin, Pak pengajaran dinten ayeuna parantos rengse, hatur nuhun perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.